Ah, aing poho euy. Geus burit. Rek maraban bebek ah. Wayah kieu mah meujeunna ieu 3.30 mah. Rek nyem korek. Nah, kalah hujan di aduh. Ah, aing. Ah. Hujan diri cek kieu bebek mangkaning aya di jero kandang deui. Di kaluar-kaluarkeun aing. Ieu paraban. Oh, aing. Cek wae deh. Ah ya. Ah, telah kedua buang rata. Ah, ini kulina sih kurang ajakan ke sawah. Manehna kan bogaan bebek loba. Urang bari nolog. Dek, ada ka mana? Rek ka sawah rek. Ka beneran? Iya. Nah, apa rek ka mana? Urang ka sawah, ngajakan ka sawah. Hayang aing jeung jalan mah ka sawah mah. Heeh, eta maneh kan loba boga bebek. Aing bebek ya ari bebek mah. Usum hujan mah alus dikencarkeun. Jadi di sawah teh bari ngarenog ongkoh. Urang bari nolog nolog teh ngalas simet. Oh, ngalas Bari ngalas simet ngalas somba. Heeh, bari simet teh teu gariras ai hujan mah. Dari Galinya heuh. Ayo, biasana simet. Ayo jeung urang di baturan. Di baturan jeung urang, bari di dinya bari Oh, kencarkeun bebek. Oh, atuh. Ayo nya. Ayo ayo.